siap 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 maranco dina radio sewang-sewangan kanggo wargi Dahlia sadayana. Ayeuna waktosna wargi Dahlia ngadangukeun pidangan dongeng Sunda ti Dahlia, dongeng Sunda ti Dahlia anu dijumantarakeun tiga lurah hiji 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng ngadanguke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi Dahlia, alhamdulillah sampurasun. Sim kuring pun Deden Mary, tiasa deina pangan wargi Dahlia ngalangkungan dongeng Sunda ti Dahlia, urang teraskeun. Jejer carios anu katunda dinten kamari, jejer carios si buntung jago tutugan, pamugi henteu janten gantung areuyeun. Nah, ayeuna urang lajengkeun. Parantos marantos sadayana mangga ka pararayun. Si buntung jago tutugan madahal deui dinten ieu ngalajengkeun atau neraskeun hanca dinten kamari. Mangga ka para rayun sadayana, jejer carios si buntung jago tutugan. Prungah! Bahrowi jeung Baladna pating laleos ningalkeun Kirais jeung si Andi anu ngagoler di tengah jalan palebah tutugan leuweung tiis. Jalma nu telenges taya ras-rasan lampah biadab anu bieu dilakonan teh dianggap hal biasa pikeun maranehna mah. Lamun harita Bahrowi jeung Baladna leumpang nama pae jalan gede anu berasna ka leles geus tangtu bakal pasanggrok jeung hiji lalaki anu keur leumpang ngagedig dileleskeun. Kisah Hudi urang Cipancar batur salembur Kirais, malah kisah Hudi teh beunang disebut sobatna pisan Kirais. Manehna leumpang deka lembur leuweung tiis kasebut nage jalma eusi. Numatak wani leumpang sorangan wayah kitu oge bari kayaan geus meh magrib. Ngan nyakitu ari Bahrowi mah leumpang mapai-mapai susukan terus hanyat saterusna nongoh kukurubutan kanubala anu maksud rek muru ka pasir ayakan. Kisah Hudi anu keur jongjon ngagedig teh harita geus nepi ka pelebah tikungan anu ngabulumbung anu beras ngajurus ka leuweung tiis. Kisah Hudi kacida reuasna ngadenge sora anu sasambat di behareup. Abang, abang. Naonnya di leuweung geu. Kisah Hudi ngagerentes dina hatena bari reg eureun anu saterusna ngadedengekeun. Abang. Ke. Asa sora budak. Piraku dedemit mah. Udah sidik abah-abahan pan. Lamunnya teh budak. Udah kernaun ya wayah kiaya di dia. Palang siang kerka sarung meren. Pok nadei. Sok sanajan manehna kasebut lain jalma borangan. Tapi tewelehwe ngageter oge. Kawantu lebah dinyateh kacida harium pisan. Kenca katuhu jalan estu remetku tatangkalan. Rasa panasaran ngelehkeun kasieun. Tuh. Dah sidik ya mas suara budak. Tah gening tah. Lah wala kuat tah. Ku aing mah rek disamperkeun sia. Kitu pokna sanggeus pasti yen eta teh suara budak. Kisah Hudi ngagilirkeun perah bedogna. Leumpangna digancangkeun. Bari panona mah rutret nitenan sabudeureunana. Bari muruk ka arah suara teh tetep taki-taki. Celina rancung ngadedengekeun kana suara disabudeureunana. Duh, kek. Nah, oneta. Abang.
Ki Sahudi ngajenghok kacida ruwasna, sabab tibe hareup katempo remeng-remeng anu ngadungkuk di tengah jalan. Ngan kulantaran geus poek, jadi teu bisa sidik. Si Andi aja teh. Ki Sahudi inget, tadi samimeh Indi teh ningali imah Ki Rais dikunci. Teu antaparah deui. Harita manehna lumpat muru, geus teg dina hatena yen Ki Rais keur meunang kacilakaan. Sanggeus deukeut beuki ngaranju. Sanajan geus poek, manehna bisa ningali Ki Rais anu keur ngajolopong mandi getih. Sedengkeun si Andi masih tetep nanangkeup bapakna sarta disidik-sidik teh. Leungeun kencana buntung semet pigeulang. Ya Allah, Andi, kunaon Andi? Ya, anaking kunaon? Ki Sahudi nanya haros-hos bari panonah mah tetep taki-taki, carincing bisi aya nu ngabongohan. Tapi si Andi tongoy we sasambat ka bapakna, pananya Ki Sahudi mah sigana teh luput teu kadengeun. Sanggeus tetela aman, Ki Sahudi ngadeukeutan, terus tepak deku gigireun si Andi. Andi, ieu Mang, Mang Sahudi. Mang Udi. Mang Udi, ieu apa? Mang Udi. Aduh, ieu apa? Si Andi kakarak ngadenge ayeuna mah, tapi manehna tetep nyuuh kana dada bapakna. Kusiwal Ki Sahudi ngaluarkeun paneker tina sakuna, cekes dihurungkeun. Breh beungeut Ki Rais kacaangan, tetela geus teu nyawaan. Teu karasa jeung teu katingali renghapna ambekan Ki Rais. Ragamang weleungeun Ki Sahudi, ngaragap beungeut Ki Rais, tetela geus camewek tiis. Aduh Gusti, Andi, bapa maneh teh. Ki Sahudi tekebat nyarita, kaburu kapegat ku anu ngagenok dina tikoro. Teu karasa deui, clak clak cipanon Ki Sahudi nyak celakan. Andi, hayu urang kalembur jeung Mang Udi, pokna bari ngagaramang kana tak-tak si Andi. Iya apa, Mang Udi? Iya. Sora si Andi meh les-lesan, ongkoh kanyeri dina leungeuna geus teu kacatur. Satuluyna Ki Sahudi nyoekeun bajuna, terus dipake mulen tatu jeung nalian leungeuna si Andi, sangkan getihna eureun teu terus kaluar. Keun abah maneh mah, kumang Udi urang panggul. Sok Andi oge kumang urang akeup. Ceuk Ki Sahudi bari geuat manggul layon Ki Rais dina tak-taka tuhu. Tak-tak kenca dipake manggul si Andi. Saja jalan, getih ngagarajag masihan pakeanana Ki Sahudi. Nepi kalemburna, lain dei gujrudna, paribasa, ibur salalembur, ear sapangeusi desa. Beja nerekab, tultel kamana-mana. Yen Ki Rais ngalakonan ngajampana bugang alatan dibegal lebah tutugan leuweung tiis. Sarta si Andi oge leungeun kencana buntung semet pigeulang. Teu kacatur kumaha aras urusna anu ngubur layon Ki Rais. Caturkeun geus beres aya poekna. Sedengkeun si Andi terus diampihan ku Ki Sahudi. Keur mah manehna teh teu boga anak, nya si Andi we dikukut jadi anak. Meunang sabulan dua bulan mah, si Andi teh teu wudu, ngalayeus, ingeuteun wae kanu jadi bapakna. Malah lamun tengah peuting mah, manehna teh sok mindeng ceurik balilihan bari nyambat-nyambat ka bapakna. Lamun tiberang, gawena ukur ngahuleng jentul uweuh kaberagan. Sakapeung manehna sok ngereles init ti imah Ki Sahudi. Ari diteang teh sok aya di imahna, kasampak keur ceurik di kamar anu geus sepi. Pernah hiji mangsa, manehna kasampak keur nyegruk hareupeun hawu.
Sabab samemeh bapana tinemu jeung ajal teh nya didinya pisan mangerodankeun bajuna anu satuluyna dahar liwet balake cerakan. Tapi ari geus nincak sataun mah si Andi teh paler oge ongkoh deui kisah hudi katutnya enah bojona kacida pisan mikanya ahna. Teu jarang si Andi dibawa lamun pareng kisah hudi indit dagang bako ka Bandung atawa ka Garut. Komo deui ayeuna mah leungeun buntungna geus teu dibulen deui ku lama. Tapi ari nyogrog-nyogrog teuing mah tetep we manehna teh sok inget ka bapakna. Tiap balik ti jauhna sok kadatangan kuburan bapakna anu lening bersih kawantu mindeng diurus. Sagedengeun ti eta manehna sok ulin di kebon. Tara aya nu nyaho naon anu dilakukeun di kebon teh. Tapi lamun kabeneran aya nu mireungeuh mah tangtu bakal kaget. Sabab di kebon teh si Andi sok nonyok-nonyokeun leungeun kencana anu buntung. Mimiti namah kana tangkal cau nepi ka rarubuh. Geus kitu ningkat kana tangkal anu teuas. Kana kai atawa kana awi. Sakali nonyok teh tangkal kai atawa tangkal awi penggas atawa runtuh. Nepi ka antukna leungeun si Andi teh ayeuna mah dibulen make kulit. Jeroeun kulit teh make besi anu dibingkengkeun meunang ukay-ukay manehna sorangan. Lamun ditonjokkeun kana tembok teak mah geus tangtu eta tembok teh langsung jebol. Mindeng pisan warga anu ngarasa aneh sabab tangkal cau di kebon Haji Sobana raruntuh tanpa kanyahoan anu jadi sababna. Lamun warga gujrud teh manehna mah ukur nyenghel we bari seuri bunga. Ari di pelemburan lamun aya jalma anu cacat teh sok hayoh dilandi numutkeun kana cacadna. Komo lamun mangsa parasea nya kitu oge si Andi. Manehna sok mindeng disebut si buntung. Hiji landihan anu pikeun manehna mah kacida dipikasedilna. Eta we lamun aya nu nyebut si buntung teh kumanehna sok diobrot nepi ka mana jeung saha oge. Lamun meupeus keuyang teh manehna mah sok nonyokan tangkal cau rek nu saha wae eta mah. Antukna mah warga jadi apaleun we lamun tangkal cau nu warga raruntuh teh akibat polah manehna. Hiji mangsa mah Haji Sobana nyarekan si Andi laklak dasar. Dumeh puluhan tangkal cau na teka puluk beak ditonjokan. Kurang ajar sia. Ngarah naon sia teh ngaruksa tangkal cau aing? Hah? Pokna merongos. Ngarah naon Pak Haji? Ora sape kuring mah. Da Pak Haji mah beunghar ieu atuh. Tembalna teriuk-riuk. Dasar bangka warah sia. Memangna banda aing teh ruksakeun sia? Teu ngarumasakeun pisan hirup geus teu boga indung jeung bapa teh sia. Pak Haji beuki nafsu. Ulama mawa indung bapa kuring atuh Pak Haji. Pamali nyabit-nyabit notos teu aya di kieuna teh pan. Si Andi bari tungkul. Ganeng sia, nambalang-nambalang wae di omongan teh. Teu karuhan buntung sia. Ceuk Haji Sobana ngomongna geus teu diwengku deui. Ngadenge kitu, amarah si Andi kahudang. Tong nyabit-nyabit cacat uing, Pak Haji. Ayang dikede. Pokna bari leungeun kencana sakilat ditonjokeun kana dahan tangkal nangka Walanda. Jebrot! Dorok-dok! Eta dahan teh sakaligus penggas. Ningali dahan tangkal nangka Walanda penggas teh lantaran ditonjok ku si Andi, atuh Haji Sobana teh kacida reuwasna. Aeh, ulah kitu peta sia teh Andi. Pokna bari biricit lompat mangpret teu sirikna nepi ka notog-notogkeun maneh. Da eta we gamparan anu dipakena oge nepi ka ngaceleng. Teu wudu warga nu narempokeun teh pating cakakak nyeungseurikeun. Bari rasa helok mah teu bisa disumputkeun. Kabeh warga colohok antara ruas jeung kataji ku kekuatan tonjokan si Andi.
Keur kitu jol kisah Hudi. Ngadenge ribut-ribut teh manehna nyamperkeun ka si Andi bari pok nyarita. Aya naon deui ya teh Andi? Ulah kitu Andi. Pamali yeuh campelak ka kolot kitu teh. Jeung eta deui dahanangka jeung tangkal cau dikumahakeun ku maneh Andi? Nanya bari pinuhku rasa heran. Ditanya ku Andi Mang Udi. Geuleuh atuh da Pak Haji mah. Ngahina teh geus kaliwatan. Coba barudak maroyokan wae deui. Tembal si Andi bari tungkul. Kaambekna mah masih ngagugudag dina dada. Duh matakna. Maneh teh ulah bontonghor. Ulah nyian-nyian pi omongeun. Teu hade Andi karuksak bogana batur teh. Geus we ayeuna mah atuh. Angguran geura balik, geura mandi, terus dahar. Apaan sakedeung deui ge maneh teh kudu ngaji ka Tajuglin. Ceuk Kisahudi bari ngusapan sirah si Andi, pinuh ku rasa deudeuh. Ret manehna ngareret ka sabudeureunana, katempo jalma-jalma anu naringalikeun. Mang Minta, hampura kuring ku kalakuan si Andi. Sing haramna oge, kuring mah teu nyaho. Lamun si Andi ngaruksak tangkal cau boga emang. Kisahudi sanduk-sanduk. Ah, tenanaon Mang Udi. Keun we da engke oge jadi deui cau mah. Ceuk Mang Manta teu ngarasa ambek. Hariwang oge meureun ningali karongkahan si Andi teh. Ceplas we manehna nigas tangkal cau sangkan bisa kaluar deui pidauneunana. Dititah balik teh si Andi nurut. Ngaleos leumpang bari tungkul. Dina hatena mah masih ngarasa teu genah. Dumeh tadi disebut si Buntung ku Haji Sobana jeung ku babaturanana. Tapi kitu soteh da meureun pedah manehna anu ngamimitian harak ka babaturanana. Isukna najan geus beurang si Andi can katempo kaluar ti imah. Si horeng harita mah manehna sare keneh sanajan geus beurang. Hudang-hudang soteh kaganengan ku babaturanana anu keur marayan kaleci. Si Andi hudang terus campego dina golodog bari ningali babaturanana. Kareng hudang maneh Andi? Si Jumad nanya. Oi, miluan atuh uing ngadu kaleci. Ceuk si Andi bari cengkat dina golodog. Si bangat heula sate ah ka ditu. Sanghong kami mah ulin jeung rame teh cileuh jeung dahdiran kitu teh ah. Goloh. Si Andi ngaleos ka pancuran. Bari ngaliwat teh manehna iseng nyapit kaleci kojo anu si Kemed. Si Kemed mah teu apaleun. Atuh manehna teh riweuh neangan. Aduh, ika mana? Akeun ieu kojo kuing euy. Ah, pasti ku maneh nya Andi. Ah, siama euy dalaka. Dasar budak harak aya we pi omongeuna teh. Kaleci anu dicapit ku indung sukuna teh ngadon dikejetkeun nepi ka mecleng ka kebon. Ah, teangan sia kumaneh Andi? Ah, aing mah. Ah, kumaneh we teangan. Paneta mah kaleci maneh lin. Tembalna teu kireum-kireum. Ah, gantian sia ah. Si Kemet ngomong bari beungeutna beureum rada ambek. Ah, gantian ku ieu. Ah, arek. Si Andi ngacungkeun leungeun buntungna. Atuh si Kemed murengket. Gok cingogo bari tungkul si ganurek ceuri. Ah, mantang lewe sateh. Ke ku uing digantian lah. Lamun geus boga. Heeh. Ceuk si Andi bari ngaleos nuluykeun ka pancuran. Wargi Dahlia katelengesan jeung kalenggeran si Andi sigana mah moal manggih bangsa na jeung barudak saumuran mah. Malah aya dua kajadian anu meh-mehan ngadatangkeun korban akibat kabontongoran si Andi teh. Pernah hiji mangsa Badega Haji Sobana teh deuk ngamandian kuda. Biasa ku barudak sok diabringkeun, tapi nu sejen mah tara aya nu wani ngadeukeutan kuda sabab sok sieun ka sepak. Tapi dasar budak lengger si Andi mah. Manehna ngadondokoh we leumpang hareupeun bujur kuda anu harita dina tonggongna keur nyengcle anak Haji Sobana anu kakara umur 4 taun.
Nah, da eta mah buntut kuda teh ku si Andi ngadon dikenyang. Atuh puguh we, kuda teh ngajerete. Nepi ka budak Haji Sobana meh-mehan labu. Atuh badega Haji Sobana anu ngaran Mang Amir teh ambek, terus nyarekan. Heueuh dasar si Andi, dicarekan kitu teh ngadon cekok. Bujur kuda teh ditonyok ku leungeun buntungna. Nah, eta mah kuda langsung ngajaul nepi ka budak Haji Sobana ngaceleng, untung masih kasanggap. Lamun badegana terikat mah, geus tangtu eta budak notog. Ngan harita kuda nama kabur lumpat bari ngamuk. Atuh salembur bujrud. Eureun-eureun eta kuda teh sanggeus dikusruk kana gawir nepi ka sukuna potong. Atuh kuda teh jadi teu ka arah gawe. Nah, ku kajadian eta teh kisah hudi keluarga pada ngajejeleh. Tapi sanajan geus dipapatahan kumaha oge, keukeuh talajakna si Andi mah teu ieuh-ieuh. Anger we manehna mah sok nyieun picacapekeun. Hiji mangsa manehna arulin ka pasir rek ngalamanuk. Ari babaturanna mah marawa ka tepel. Si Andi mah nu dibawa teh sumpit. Paserna we aya kana 10 nama. Lantaran teu bebeunangan nya saterusna mah maranehna ngalakasir. Geus kitu leumpang ngaliwatan Tegal Pangangonan. Riab harita teh munding Haji Sobana keur diangon. Tapi eta mah si Andi teu pupuguh manehna ngadeukeutan munding jalu anu panggedena. Hayoh we ceuli munding teh di asupan kasir. Balukarna eta munding teh ngagideg-gideg. Ungas ingus ngamuk sagala digadil. Anu satuluyna eta munding teh jadi edan. Ngabret ka sawah, atuh anu macul buriak lalumpatan sabab dibeuleuh. Munding beki edan, beki ibur sanggeusna eta munding asup ka lembur. Jalma-jalma nyalametkeun diri asup ka kolong-kolong imah. Harita nini omah hampir jadi korban. Sigana eta munding teh ningalieun nini omah anu asup ka kolong. Nya diperik munding teh. Imah nini omah ditenggaran nepi ka rubuh. Masih untung nini omah masih kaburu katulungan. Lamun henteu teh, sigana geus katinggang runtuhan imah atawa palastra dibudal badil tanduk munding anu ranggae. Ningali kitu si Andi nemongkeun kaluar biasaanana. Manehna ngagentak muru munding anu keur ngagadilan imah. Warga soak ningali kitu mah. Pating koceak mangpaurkeun. Ade, nyingkah sia teh. Nanaon eta? Boro nyingkah. Bisa katubrak. Mang Sarbin ngagorowo. Tapi ku si Andi teu dipalire. Tonggoy manehna mah ngagedig ngadeukeutan munding. Sanggeus deket manehna ngabedol buntut munding. Atuh kontan sapada harita munding teh malik. Siak eta munding teh ngebrik si Andi. Si Andi lompat ka kebon awi. Eta munding terus hudag si Andi. Eleuh, hawatos pisan. Hapunten pisan warga Dahlia geuning tuh. Waktos parantos samporet. Tekaraos, ya aduh, saking ku betah na ngadongeng, saking ku betah na nyarengan wargi Dahlia, geningan waktos na nyarelek teh tekaraos, waktos na parantoset. Insya Allah, enjing orang teras gendai, orang lajang gendai, dongeng Sunda ti Dahlia, si buntung jago tutugan, ulah jantan bang baluh kana manah wargi. Kumargi insya Allah enjing tepang deh. Oke? Oke lah, pasti. Simkuring dinten ieu Bunda dan Mary undur pamit. Hapunten samudaya kalepatan hatur nuhun sadaya para hatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio, panteng Dahlia. Enak-enak langgamnya. Dahlia prung ah. Go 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 go. Goyang. Dahlia. Wargi Dahlia parantos ngadangukeun pidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijumantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun. Hermione.